Wes saweuna biar mantuk. Hei. Sia goblok. Raja teh si sia teh. Aduh, eureun heula di dieu euy ah. Ripuh ieu. Wah, nu pesen mah da hoream itu mawa oge teh ah. Kalau banget pesen cenah teh ieu jang banir. Yang tihang banera ongkalan dua bengket itu teh. Nyekoti itu sebalikan deui ah. Ya mah saya heula tunda heula dieu tanggeukeun dia. Aduh, ripuh. Teu kuat yang modal euy, aduh. Duh, ya wis saha euy. Ya mah jiga jang-jang bandera. Jiga keur banir aing kapeheulaan euy, mah barang alat teh. Duh, hayang modal heula euy ah, teu kuat. Duh, untung kaina gede euy. Iya. Ah, iya ya, asa beungkeut deui ya. Itu kabehna teh 20 batang. Kali 10 ribuan lumayan teh 200 ribuan tuh. Ada ripuh hungkul we teh mawana tuh. Aduh, si goblok pernah waduk meureun. Dah ngusah ku aing ah. Lih, goblok. Ai sia teh lho, lain atuh. Atuh ngawaduk we sia teh goblok. Bisa na sia. Tuh dan itu saya teh ngawaduk ya tuh. Lolo atuh, tong gitu gitu lolo barang terus. Bede itu saeutik. Nyo ieu mah tempat eureun goblok sia teh. Wah, atuh dah tempat eureun goblok. Wah, lu ngawaduk geser saeutik. Tuh di situ garanahon goblok. Di dieu mah buni goblok mah kadolo. Wah, Itu mah loba nu liwat kadolo. Ieu teh mangkuk nu leutik kitu sia teh. Oh, nyaho lo, tinggal manusia segede kieu nu sia mah. Lain mah leutik. Waduk lu bisa buat-buatan. Wah, nyaho dah kena teh kikituan dah bohong mah. Yang waduk mah sia. Berarti sia teh berarti sewa kan itu goblok. Wah, sia kan mantap kan itu goblok. Eh, sia aja ya wah goblok. Sia mah kagu waduk kalau ngawaduk atuh goblok. Sok karena mantap kan itu lah. Eta waduk lu diparayang gitu sia teh. Wah, nyaho lah teh ditekan ku aing atuh diantep cenah panjang. Eh, diempotkan we parotong sia teh. Ulah cenah panjang kan itu, cenah jiga jadi hoe. Gua sok-sok itu mantap goblok lah. Oh, sewa kan itu tuh. Di timur ku aing ulah mantap kan itu lah. Ada yang mah goblok lah. Jangan sok-sok ulah mantap kan itu goblok lah. Aja bau di goblok sih mah ngawaduk teh lah. Kaleng teuing geus sia. Mana sia goblok teh eureun deui. Oke, goblok rame kene atuh sia teh. Rame naon sia, sia keur nu ngawaduk goblok. Lain jonjol mantuk. Oh, enggak lah buat-buat wae sia teh. Gua teh di dalam, ah itu goblok. Rudet teh di dolo. Ya ayo siapa? Tuh manuk lagi. Eh, si goblok. Ya loba teh ngomong. Manuk lagi kira kan ya. Wah, tidak anu aing mah leutik atuh teh siga nu sia segede kieu. Kotak pae jalema sia mah. Gede-gede teh, eh goblok. Eh sia. Geus lu gelo sugana sia barasa teh aing bohong goblok. Ngarah naon sia. Aja enggak kecewa kan itu. Terus atuh goblok ngarah naon sia atuh. Lemah ngalonyeng wae nu keur ngawaduk goblok. Diomongan wae sia mah. Ada aja sih. Ini goblok eh aing sia. Goblok di timur ku aing geura. Udah, kita ngawaduk aja. Terus sia mantap goblok kan itu. Aduh, gue goblok ini. Aing mah hayang kene ngawaduk. Tuh, sok-sok rek ngawaduk gua tuh. Goblok. Ngomong teuing. Nah, dari sia atuh tengiran wae. Oh, jari-jari goblok murah. Taplokan ku aing ku waduk ieu geura. Goblok teh. Ayo. Oh, jari-jari goblok murah kita waduk lah di pet-pet gitu ya. Lah, antap we samuragna. Dah jadi mah cilaka sia teh ruksak. Lu kan mantap goblok gandeng. Sok mantap kan itu init. Goblok teh. Terjadi ada cukur. Oh, ampun goblok ah. Lah ini mantap goblok ah. Ah, total mantap goblok kan itu. Udah teuing sia mah goblok ngawenyeng wae. Geus goblok bisa ditimbul ku aing. Eh serian wae goblok sia. Eh, si goblok. Olahraga sia goblok. Ah, jadah sia. Terus ka buru goblok sia ka wadukna tuh. Ngilar udah sia teh ka waduk-waduk oge. Takut sia goblok ku aing. Eh, goblok. Eh, sia sok kaganggu we batur sia teh. Oh, sia ge biar ngaganggu goblok atuh. Rek liwat mah liwat teh. Oh, sok wae teh Goblok sia ganggu teh. kan itu. Eh, teh si goblok ieu kan ngajakeun sia teh. Ram jadah sugan. Nih guys, goblok sia teh berat aing teh. Oh, karasa nya diganggu mah. Eh, si haram jadah sugan sia teh. Oh, sok atuh sok. Tak goblok dia sugan sia teh. Eh, awas goblok sia teh. Oh, sok wae. Ayo. Oh, keureun mah horon goblok kali Capek itu. goblok sia teh, aing teh. Oh, sia atuh dia ngaranaon goblok atuh. Naon sia teh? Lain ngatur nu ngawaduk sia bieu. Wah, teh iseng we goblok. Wah, bisa bisa sia ngaganggu batur Wah, goblok. tuh ngawaduk mah di dinya goblok lain Wah, batu. rasa teh pas ngawaduk atuh di sia ge hoream sok mumoy. Naon dia teh parti eureun goblok sia teh. Sia ge hoream sok mumoy ngan sok dironyeng teh. Oh, teu bau mah goblok ngawadukeun di Wah, dia ada di deketan ku sia atuh coba mun salah ku init mah. Haram jadah sia mah ngawaduk teh. Sia ngalawe ti nu saha ieu? Wah, ini tinu aing atuh sia teh. Wah, sia gablek kebon awi di mana? Wah, nya gablek aing. Ada teh nu aing lah kebon awina. Iya kos goblok ieu goblok kebon awi sia teh. Diolah wae sia mah. Wae sia teh ngomong teh. Wah, tinu aing. Eh, ini kan goblok sia teh. Haram jadah sia. Sia ieu mah goblok. Sok sia goblok. Sia aing sia teh ka batur teh. Wah, jadi puri-pudong juga ke sia goblok. Ini mah haram jadah. Aduh, capek euy. Ada di dia, aduh. Tunggu si goblok mah barang gadag deh. Aing bereskeun mah hiji-hiji. Suluh ka kecu di tengah jalan. Tukang bereskeun heula ka sisi. Karena balik wae barang gadagna teh. Mantap ya. Jadi haram goblok. Aduh, itu si goblok nih masih kena kajedok dinya sia teh lingkar mantap. Ya arek mantap atuh kalau ora di dieu. Oh, sok sok atuh goblok geura mantap sia teh. Kalau lah sia ye, suruh ngalangan jalan Eh, ye. sok sok atuh mantap. Eh. Si goblok ya. Jahil si ban sia teh goblok. Orang jalan si ban sia teh. Katanya diberesan kayaknya suluh mah goblok.